Kaget Akbar, lila teuing leumpang teh. Panas lagi atuh dah. Sabar atuh. Masih kene sih yo. Ulah atuh. Udah. Non? Udah ge bage hirup. Dage. Bangun kieu dage mah. Biasana sok kieu, sok dengkil teh. Nu memang RM ada rapik bae. Kudu bae jukut nu alus. Oh, request sama jukut minta jukut di Amerika ah. Nah, jauh-jauh teh ngarit ke Amerika. Ini jualan. Ih, ulah dibaekeun atuh. Heeh. Moal. Mang, minum atuh. Eta cai sawah ya. Sabar ya, deui. Sabar lah. Mang, ayo teh panas teh. Kira-kira pindah ka tuyuh. Tujuh nggak belah ditu bae, Ih, padahal atuh bener. Si Akbar kan ieu. Teh. Wah, gitu. Ngarit jeung mamana. Banyak hidangan ah, bingung ka timu. Wah, itu tuh, itu. Iyo, ya. Semarang cek sih. Di bae. Jauh teuing. Oji. Ini bae neangan. Kalau si Awan ngarit jeung Mamang Onyi. Ya, Ji. Songong. Intinya Abdul. Gusti imah aing teh neang si Akbar ngajak PS. Sok lamar bae lagi. Boleh lagi ya, ulin teh tong sok jarau jauh teuing. Neanganna. Aduh. Jadah sia kuing kuntit sia. Bukan kan di sia. Jadah udah aing ngarit can menang canaha. Suruh aing katinggang ku gendang aroces bener ae. Itu aing udah curut eta. Aing mari jama naon gedang. Dikira aing malinggang. Sia gitu. Ah, aing tah cek PK nyasar kieu jauh-jauh teuing atuh sia mah meuli pengen dia meuli tirek. Bruh. Daftar modal pisan. Buat tuh. Lagi. Ah, nabrak kontainer tadi. Gitu, gua panas itu biasa. Salakina, salakina tolong aku lah. Abi, ayo aku. Iya, ya, udah, udah. Bilang Umi, ih, bilang kayak gitu tuh, bancan. Kita, garing-garing gitu, gitu, dulu. Bilang bae, ih, oke, oke. Tuh, wartawan lu. Ya cuma tinggal saeutik. Ngarit kan ya. Tangga-tanggane bae, molor tuh kan ngarit teh. Duit bae kasbon bae hayo. Ngarit sawaring bae ge. Ayeung ieu. Molor juga amat kan ngarit teh. Tapi mah garing bawang mah gabung bae. Iya, beda di dieu kan. Heeh, tuh zaman atuh, bukan atuh. Tapi beda maling tuh dia dulu. Beda maling tuh ya, Dun. Mang. Eh. mana lah? Iya, mau. Kamu Pak Bos, mohon. Oh iya Umi Amoy. Mohon. Iya saya. Iya, oh, iya, Bang Kerta. Bojo mohon. Pesan bes mana ya? Lah. Bang be bang be nyawa yang cetem be. Oh, siapa gapok pisan gua. Bang be bang be. Galak tuh nih. Iya dah. Bang masuk. Kok kendaruasan. Iya maksudnya pesan bes jangan naon. Ih, kieu Mang, ieu teh urang teh keur mun aya mah dengan Cianjur teh. Kan biasanya mah Garut, itu urang mah be Cianjur. Tapi nu alus di mah be Afrika ya. Ya cing mah nya. Urang cek barang heula. Nya sok kalian. Mana bi? Kieu. Oh, kalian be. Oh, nah, Garut teh. Kukruk. Kukruk. Ah, Umi ari embe dikerakuruk eta manuk. Ari Umi mah kitu ka satu mah Umi mah maung jong gajah teh sok. Bukan majikan aing turunan satonya. Nyonya teh, beungeut Umi dikoet. Maung mah. Sok tinggalian be lah. Mang, Kira nu kanggo kemana? Colina siga pongpet sabeula teu. Oh, iya. Mang eta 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 jenis kelaminna naon eta, Mang? Ieu teh awe lain, lalaki lain. Sama Umi atuh ah. Halusnya tuh. Tapi ieu jalu. Eh, ieu dunungan. Ieu, da, sakedeung. Oh, oh, oh. Mang teu nurut gini ka kajero. Da, sieun anu tuh. Beungeut Umi na horor meureun nya. Iya, horor. Antagonis bae sih. Mas, spesialis penyedotan, nyedot WC, nyedot tinja. Nya nya tuh da ieu mah embena ge embe lalaki. Kurang bae ge walaupun di sedotan bae, Mang. Oh no. Eh, geuleuh ting. Ih, geuh tenang atuh nya. Bi, sok ku abi tuh, liang waduk teh sina dibenghai-benghai saeutik liang waduk teh pariksa. Mana? Geus mana bae? Ini sudah. Eta mah tanduk lain liang waduk ieu. Ah, ieu tandukna ge alus ieu mah nyangklik. Mang, urang mah paling penting mah ari dagingna mah geus biasa. Urang butuhna kanjut teh kanjut, kanjut embe. Nya kanjut, kanjutna ge laer ieu mah. Laer. Laer. Kanjut bae diomongkeun Umi mah ieu kanjut bapak ge sugan. Ari dagingna mah Umi mah ieu Umi amai mah geus biasa mah daging embe mah Umi dijadikeun keripik. Nu penting mah eta kanjutna bentuk kanjutna teh kitu. Kanjutna buleud. Jeung koleksi, jeung koleksi. Aya laer-laeran teh saeutik kanjut. Nya rada laer sih, laer. Umi, Umi, ngomong kanjut emang kanjut abi teu ieu, teu puas sugan. Eh, nu abi ge alus cuman abi mah rada burut, ngagayot saeutik embung. Berarti nu abi mah teh laernya. Laer burut, burut. Burut. Ari dieu teh rada oh, oh, gitu. Sama. Tah kan tah kanjut embe tah lah. Ih, soakan ieu mah sieunna segala. Eta mah budak keneh. Mang, pokoknya mah dibeli lah, eta nu itunya 25 juta nya. Nya lah lah aja lah 25 juta lah. Kan ku mang mang ku mang teh pan ditawarkeunna 10 juta. Ya. Geus ku Umi mah dibeli 25 juta. Berarti kurangan taruh ya? Kurangan. Kurangan. Muat tuh yang kurangan mah lah. Tapi geuning sampai sakieu alus-alusna ieu. Tempat sakieu alus-alus, oh cai-cai aja Umi seret-seret. Ah, ieu tadi mah tuh kopi tuh, kopi. Pokoknya ke kemana kopi? Ayo lain kopi mah. Bahasa ih. Heh, itu embe teh rek kemana sih? Eta nu tandukna gede tuh. Itu nya. Nya, tanduknya alusna ngaring kalah. Tapi kanjutna leutik. Aja gini teh ku kanjut abi tenang. Ih, sih meuli embe kalah karetuna ih. Eh, bila Umi mah ieu, embe teh lain butuh dagingna ieu lain. Kanjutna jang anggal ari hees jadikeun anggal, hees jadikeun anggal kanjut. Kanjut bae udah mah teh. Ih, jujur tak kalau Umi bae abi mah. Wah, batu tuh. Umi teh hobi kana kanjut. Seret, calangker. Zaman tapi anu ngurusna mah bari patutnya dinya. Irungna. Aing mah naon deui? Ye, ya mah gini. Harusnya bukan di dulu antang. Gagah teuing nya. Ayo, ayo. Eh, nyana Sugan naon? Teh ujang mah. Jam ujang atuh di duluan sugan. Eh, akhirnya leh ngarit lila teuing meunang piruh henteu sancret. Yuk ulang ditinggal kok mang ditinggal ieu ku jukut teu lempel. Anak ieu anak. Kamu ditinggal kok ieu teh pasen, pasen naik meuli embe. Pasen pasen itu konsumen, konsumen. Konsumen. Eta awaskeun. Tunda. Kucing beurik teu ge ih. Jukut di dia teh. Iya di dieu. Kudu jelema, mah jelema. Tapi mah tunda di handap. Pikiran apa bisa awas sugan sakieu jelema pikiranna. Ya bang ngarit cai hiung-hiung menang satu. Mang geuning calutak mah. Nah, ayo bebas bon bebas bon. Ek meser main mana deh? Sebodoh teh bodo amat au ah. Mang, ditinggal tadi ditinggal ka deuleu teh. Geulis Karyawan urang teh urang ngarit. Calutak. Geulis cenah geulis. Kenalan. Eh, kenalan-kenalan. Eta buat Kumaha ini tah? Oh, saha? Bisa naon? Kenalan-kenalan bae. Sadi mang eta teh sadi. Karyawan kurang ngarit. Orang belum gitu. Bos mah diupi deui urusan urang ya mah. Geus lah tur baturan. Oh, geus apal da urang geus apal harga ieu. Bade meser mana, Pak? Meser dinosaurus tan amun-munannya neng nyenclek. Ya. Di nu saos mah aya ge orokna keneh tuh. Kayak orok makan ujuk-ujuk datang-datang mah bikin ngobrol. Ya, hampura, hampura, hampura. Lain lah. Gua. Mana? I i arah lu sium be. Oh, sok gerak. Mang, urang mah terjadi marina. Terjadi, Mang. Geuning teh jadi sih. Erek ka sabelah be aya di Bah Ahya, arah lu si Bah Ahya tuh di Bogor. Lain bae. Wah, Harus di omean teh jadi. Akhir nyene lah aing wae kita tepuguh. Konsumen kala ini teh mah nu da dukut padu bae. Kapan biasana ge datang teh ka dieu. Heuh pan dina teh tamu keur dieu waruyuk. Kadeuleu mongokna ti dieu. Aing wae kieu teh urusan aku mah ya. Kenapa dah kayak aya deui pasien mah dah. Hayang ngopi, kopi eueuh. Bos kasbon atuh bos dah. Hayang meuli HP. Eh, nyana geuning kana kasbon bae jeung kasbon. Nu meuli ge teu jadi kasbon duit tatindi. Ai kamari minggu-minggu kamari ngaya meuli. Oh, kamari mah dapat nyana ge kasbon. Ku enak kasbon deui bos, meuli HP. Heuh, zaman teh jadi nu meuli bena da gara-gara tinggang ku nyana sih. Ngagesek atuh bos, ATM kandel ge dah. Oh, padu kandel bae duit nama eueuh mah cuma. Meuli HP bos dah, kasbon. HP be HP. Terus pakai HP nu urang mah tun jadul. Ya lu Android be Android. Hayang nyeul YouTube, YouTube. Heuh da duit teh eueuh. Nu meuli bena teu jadi balik deui. Ngagesek saeutik mah dah jang meuli HP hungkul ada Heuh ngagesek mah kana mah ada bujur. Atuh kana liang seeng bohna ngagesek mah. Oh, malah duit anu yang seeng mah cek ngaco bae nyana mah. Iya, bebenangan ari teh. Huh, dukut nu kieu bae. Mah beuki dukut kieu malah kasbon bae jeung kasbon hirup teh. Eh, ieu mah beuki kieu mah beuki ieu. Dukut jaring naon kitu mah. Thank you.